daya arengeng. Bisa dan bisa kelingan arengeng. Ganti tenang makan. Anu sayang arengeng tendo. Anu bager. Hatura arengeng. Anu nepangkeun. Arengeng anu bager. Atur nuhun Abu tong tendo deui anu sayang. Sayang deui bager deui. Tes, tes, tes. Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Ih, dia bisa ngomong, kita hidup jauh. Aku bisa jadi ngelain boneka jelema. Alah. Aku dipotong. Lama jangan lunjak ke petani. Aing ada di sini mah rompong itu sial. Geus koltok gitu memang. Lain geus aya. Gitu. Kolot mancan. Ngora kene umur tuh. Sabaraha puluh tahun. Lah urang? Heeh. Teu nyaho mah. Aing geus 25. Itu seseorang kasep 25 si rompong. Aku tuh ya dibalikeun dari 52. Lamun cenah dulu teh umur Nabi aing tinggal 8 tahun dia aing kongit. Gitu. Lah ngomong naon lah. Ih. Waduh, make helm di nama. Helm, dusun banyak helm. Tah helm, make helm, nah helmnya putih. Nek nyebut helm hideung isin ka beungeut naon lho. Hideung dusun lain putih. Oh, macam make helm main motor boga tuh. Motor aing palit. Ih, palit. Heeh. Bisa palit. Tadi aing nyebrang tadi eta ka Palung Panjang. Oh, kunaon? Kahujanan gede. Laju. Nyebrang di batang leutik. Heeh. Noledan. Laju. Aing motor palit helm beunang. Jadi hawakan ke helm mamangnya. Lain mau ka helm aing motor teh kaburu. Gitu. Tapi aing aya amanat. Naon? Di bapak polisi. Oh, amanat naon cenah? Iya pokoknya ieu mah kanu makan sok naik motornya. Oh. Lamun ka mana-mana demi ketertiban lalu lintas pakai helm, oh. Demi keamanan sirah urang pakai helm. Oh gitu. Urang ngalud, ulah-ulah naik motor. Hees pakai helm aing. Aing mana madok? Atuh. Itu kunaon? Batu mirah dusun. Aduh. Kasep gitu pakai helm. Helm leutik dipake. Apa apa apa. Waduh, itu juga pelongsor tenan eta. Aduh, kalepasan lur. Aing siap copot atuh. Kanyahoan banyak. Urang mah lain rontok. Naon? Lain botak. Kayak gitu. Lain nangyuk. Turun naon tuh? Ku kapal kasabet. Pohorun paman. Yang sebenarnya kan kapal kasabet kapal. Hei, mana mah teu nyaho? Kayak gitu. Ke bulan Ramadan kamari, urang kan ngabuburit. Setuju. Ka landasan kapal PLP Curug. Oh, yuk. Urang kan meunang-meunang nu pemandangan. Oh, iya. Bertuak tilek kapal teh buku-buku weng. Atuh banyak sapak ya ini. Aing hulu teu naon we bung doang. Wow, setan doang. Berpatek bae lamun teh ya. Ih, tentang naon wae. Tuh, harina kanyahoan ulah. Kenapa lu? Nah, kula di dinya deket jembatan ininya. Lebih seutik. Kunaon kitu? Dicetakan tukang bensin. Hah, teu mayar we. Ini lain mayar. Aing geus kudu nunjuk-nunjuk. Mau lu jalan patron ocong. Satulah heeh. Emang ulah kebejakan kata ngomong ocong nah. Kunaon? Ah, corong bensin gula di bawah cenah. Mau beli bensin eueuh. Hei, jangan suka empit-empitna. Ih, buktina. Eh, aya CS. Oh, saha? Terus ya. Pak Jarot. Si lain, oh lain. Bang Boboy CS. Cik, cik, cik. Si A Boboy CS nya A Otot. Alhamdulillah CS CS urang datang. A Boboy sapara kanca, A Otot, A Rengge, Rengge. Tite di Maksud Rengge, Rengge. Jeung A Butong. Butong nah. Eh, naon ieu Sprite teh? Eh, itu bisa macanya hirupna. Sprite teh. Atuh baca Sprite teh. Sprite teh nama boleh dipakai atuh, Sprite teh gitu. Berarti mana itu baca? Eh, berarti. Nyawa Sprite teh mah nya Sprite. Nuhun A Boboy CS. Oh, bener. Tah, ieu karak. Naon eta? Oh. Oh, apa? Ji Samsu. Bisa A Boboy CS. Oh, A Boboy. Oh. A Boboy mah jenggot teh kumisan nya. Oh, ah, Kang. Ah, karena we. Woi. Ai itu Bang Otot CS yang Bang Boboy, Bang Boboynya. Iya, Saha? Bang Gunjil. Saha? Gunjil. Gunjil. Ai gu, Gundul. Ai jil. Jilat dong. Oh, gundul jilat. Bisa aja kau ini, dong. Wih, telepon aneh aneh. Samsu. Oh, itu apa Samsu? Samsu. Awak aing deh. Ya, ayo siapa lagi? Ayo, CS ayo. Nawarin ya. Bukan, bukan nawarin, aku libur panjang besok dong. Oh, terus kalau dapat rokok? Aing jualan. Mamang dipakai jualan. Rokoknya rokok naon? Ji Samsu. Monyong sungut aing. Ah, tinggi Samsu. Heeh. Remekan. Kumaha bibir emang teh? Kan kumaha bibir? Merek lain remek. Oh. Aya. Naon tah? 2 3 4. Wih, nyaho 2 3 4. Heeh. Ai cek seperti di pakong teh baheula mah. Oh, pakong baheula. Heeh. 2 3 eta lamun teu salah mah urang dieu nyaho monyet. Ih, tukang langsam nya. Iseng we mah. Oh, kitu 2 3. Monyet. Lamun 3 4. Orang buta. Oh, ada orang buta. Ya teu neuleuh. Ai teu neuleuh. Poek. Ai poek. Hideung lah. Ari hideung. Sia, ini sia monyet ini. Aing ngomong jeung monyet kita di sararan. Sia teh, ini beda rokok Samsu lah. Atuh tadi beres Samsu Bang bisa narima keunana. Eh, heuh nya. Saha nu meser boboko, cilem-cilem di Bekasi. Saha nu transmisian rokok, saya bilang terima kasih. Lila leu ompong. Jadi cek orang pertama terima kasih ya udah ngasih rokok. Oh, cek orang Jakarta. Lamun cek orang Sunda. Hatur nuhun atas masihan rokok. Punten, lamun cek bahasa Jawa. Sundoro sing gawe rokok. Aduh, lamun cek bahasa Encek. Bon-bon kang sinyao. Oh, eta cek bahasa Encek. Encek. Lamun cek bahasa Inggris. Thank you for smoke. Monyong-monyong sih beda. Oh, thank you for smoke. Cek bahasa Inggris. Lamun cek bahasa India. India dusun. Oh, menu bintang film Amitabh Bachchan teh ya. Ya, kemudian Amitabh lepet sebeuh. Amitabh lepet. Amitabh Bachchan. Oh, mata. Bohot, bohot sukria. Weda. Waras tol. Bahat. Bohot, bohot sukria. Oh, jadi di mun dibere ku batur mah lamun bahasa Arab mah, ayo lamun bahasa India. India make dipakai segala. Ya, kemudian di kampak teh. Tadi bahat. Bahat, bahat. Sukria. Cek bahasa India. India. Lamun cek bahasa Jepang. Bedok. Oh, bedok mah Jepang. Arigato, rokone, hei. Oh, arigato. Arigato, rokone, hei. Oh, hei, lamun dibere kona sabungkus, kan mah tilu bungkus. Mana ari makan bahasa Jepang? Arigato, rokone, hei, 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 hei. Mau bahan jam lah ya ini. Oh, bener, hebat. Lamun cek bahasa Arab. Ai Arab mah geus kawajiban nyebutna alhamdulillah. Dibere rokona? Tilu bungkus. Oh, lamun dibere sabatang. Alah, sabatang ah. Salah naon. Ulah makin ieu kieu ge lu lain corong bensin. Naon? Menang kenang-kenangan. Kenang di mana ya? Urang Arab lah. Ya sesohoreun. Lain sesohoreun. Oh, kapan ini urang Arab? Pernah. Wawo. Heeh. Oh, pernah ke luntang langsung di pasar lain. Iya. Kayak orang Arab ngobrolkeun. Ya, ocong taong gitu. Iya, ocong. Taong. Naon sih artinya? Hei ocong ka dieu. Heeh. Cek ada pil lain ente cong. Gitu terus. Rek ka mana maneh cong? Urang rek beli ieu. Oh. Cek urang teh ana astari kulun sua. Ana astari kulun sua. Naon sih artina? Saya teh meuli peci atau kopea. Oh, iya. Cek urang Arab. Ya ya ocong ini wadahulu. Wadahulu. Wadahulu tuh. Oh, jadi mun bahasa Arab mah lamun ka kopea. Wadahulu. Heeh, lamun kana beuteung. Wadah kejo. Lamun ka calana. Wadah adonan budak. Adonan budak. Pinter mamang. Naon aing tirunan gitu. Rokok geus pondok kudu kenyotan memang ngarti ya. Action ka urang jintung Cileget. Oh gitu. Cileget gitu boy. Salimah ieu mah. Busur, lima asem. Desana. Tuh ai desa mah. Kemari ngambo. Ngambo. Ayeuna Cilecet. Cilecet, Cilecet naon gitu mau. Bilik aing lesang. Wah, Waduh, kehujanan oleh cai naik. Cai monyong gitu ya. Udah perang, kalau kocak tuh ke Israel tadi itu. Meong jablayo. Kieu kita budak aing kieu. Eta cenah oto gunduna eueuh teh beak cenah gitu. Beak upama aing turut naon gitu. Hah? Turut naon? Ya, pinagornya. Baheulana. Hah? Sekolah diberi ilmu. Diberi ilmu. Sia lamun hayang bercanda leuwih bagus kudu dek humor cenah. Oh, kudu dek humor cenah artina sih. Eta humor aya singkatanna. Singkatanna ai hu. Huntu. Huntu. Aju. Mor morolok beak. Jadi iya, wah gede nengok abah. Ini jorok ngelaku berarti mangi. Ih, dua kali isin batur medariuk naon teh pasti tes hujan ge. Mamang keluar ngadon hilup teu boka isin. Minta maaf. Ih. Hah? Minta maaf. Ai. Bulu bui loba tinggi ieu. Lain ngarokok dek keprek maneh mah. Keprek ke lapangan tuh. Nah, eta. Nah, ya. Hah? Sprite. Teh. Hah? Teh. Apa suka mesin kaliak mobil. Apa gini untuk malam? Lupa lupa lupa. Ya, coba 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 ibu-ibu can nu jarutan nu jarutan. Coba anu bokok itu nu bokok nu main hiji nu hiji can. Coba itu itu Pak. Atuh. Dong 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 dong. Ah, tanya kencang. Nah, coba ayo. Ayo, teureui, teureui, teureui. Ayo tampil dengan guna. Boy. Boy, jangan panggil aku anak kecil, paman. Oh, aku boy. Sama Sipa. Sipa. Orang enggak bagus, Kang. Amankeun lingkungan. Kareta udah. Heuh, mah boy mah zaman kula bujangan leutik ieu. Oh, nya boy mah. Tenang boy. RKN. Woi. Hei. Boy aku masih. Atuh aku udah kolot. N. Mahareo si gandeng. Aboboy nya di ARN. Sip. ARN katana aya. Aya. Asem reges nyu. Oh, tulis nyu. Oh, atuh asem reges ieu. Asem reges nyu. Ayo urang mah lain. Naon? A eta Anak, ai R rajin, ai nyusu. Rajin. Jadi anak rajin kadang nyusu melulu. Bisa memang. Ah, hatur nuhun Aboboynya. Anak sampurna. Ah, apa-apa. Gitu. Alhamdulillah. Ah, bener. Kue pancong dijieun kado si Ocong kos Aliando. Atuh cong batur gel buka di deuleu lah. Ya kos bisa lah. Ih, aing kawin maring gitu batur gel. Aja kieu. Kue pancong di luhur pare, si Ocong mah jore. Tuh kan, geus soak. Kadang ka manungtung, tukang gendang tung. Iya. Gitu. Atuh urang mah cek emak ieu. Pokok mah di alam. Kumaha cenah cong? Cenah Ocong, anak emak Ocong doang pangkasep. Eta teh saha cenah cong? Eta emak lu. Kumaha cenah cong? Kumaha cenah cong? Jadi kieu lho. Heeh. Ocong cenah. Ocong cenah udah anak emak panggagana Ocong doang. Oh, teh saha cenah cong? Eta emak lu. Oh, kumaha cenah cong? Kumaha cenah cong? Ocong. Ocong cenah. Udah anak emak panggagana Ocong doang cenah. Oh, eta saha cenah cong? Eta emak lu. Oh, kumaha cenah cong? Kumaha cenah cong? Ocong. Ocong anak emak uli pangkasep ka Ocong doang. Oh, cek saha cenah cong? Emak lu. Cek saha cenah cong? Kumaha cenah cong? Kumaha cenah cong? Jadi kieu lu. Ocong. Udah anak emak panggagana Ocong doang cenah kitu. Cek saha cong? Cek saha sih? Hah? Cek saha? Lu jore amat lu. Ya. Mata gede, pipi gede, bibir gede kos main kebo. Kalau begini tuh, kalau dilakukan di kriul kuru, Oh, bisa tembang lah. Masalah nembang pinteran urang. Lah, ulah ulah ketembangan di sini menang abah aing. Sohoreun bae emang. Dengekeun, ulah mah di jero beuteung keneh bisa ngagendang, bisa ngawi. Atuh pantes mah sia gandeng beuteung dagdug dug dagdug. Kitu dengekeun ku kai. Di kai pangeng pemuda tolol. Oh, gitu pemuda gitu. Pemuda keneh. Ecet-ecet toet-toet. Julung-julung cumi-cumi. Cocok mah recet pe nu poek. Nyunyurung nini-nini. Sulit nih suruh kata model labu lah. Oh, gitu. Gatot kanyong, gatot kanyong. Di kang malotot laki monyong. Apa sungut saha? Aing mah henteu sih je. Tatak siran, tatak siran. Bulu botak di sisiran. Uti-uti bereng bintang sinyal. Pendidikan utama. Oh, gitu. Pas mamang. Aisyah nak mamang kan dapat badaian nih main. Oh, gitu. Atuh nu panjang. Beduk kenor, beduk kenor. Kita beungat jedor-jedor. Di rumah susunan geus kalendor. Kelaku di solor-solor. Bawa we tuh. Kumaha gitu? Kamu tong kelaku ya apa susu kula. Mati aku. Ini nyolai demi jambu air di sisi pagar. Sabelah dihakan kalong. Susu air dipake angel. Sabelah muncul ka kolong. Abu eta somba yang mana kolong oh kotok kotok dipacok ngancam ka susu. Tinggal bisa kewewek kadinya lah. Nemu mau ka susu isi. Naon? Usim tiris kieu. Oh. Coba awewe deui. Isin. Oh. Kumaha tuh? Ka Karawang ka Ciamis turunnya di mobil taneuh. Terus? Aya parawan lada geulis susu ngambai ka taneuh. Oh. Nang kelong we batu. Penting ulah ka susu. Lah mana ieu? Heeh atuh mah ka susu isin lah. Oh. Nyenyetek loba talian. Susu koprek loba dakian. Leuwih parah. Kunaon? Awe anu dakian lu. Oh kitu. Zaman karyawan. Oh karyawan. Zaman biduan. Zaman artis. Zaman artis. Isuk-isuk marami. Mandi. Ayo digosokan le. Oh, oh. Sawedak. Sawedak. Sasipat. Sasipat. Salipan. Salipan. Semprot minyak. Minyak bensin. Jebeuleum. Hah tuh? Seungit. Oh kitu. Nyampe ka baturna. Mah cenah. Cek enak kitu. Kemana jablepeot? Jablepeot. Samping rereng disampaian. Dandan bubur dina batok. Mang Ocok mah goreng ge lumayan. Tukang nyium jubur kotor. Waduh, walak. Edan galak gitu nang pusrok. Banyak kotak kita kata bujur kata bujurna. Gitu. Wow, wow. Tolud lah, pulang teh keur yang. Yang kunaon? Heuh, aing ngana dipikirkeun mah urang walaupun cek batur cenah Ocok mah senang, susurian bae boro-boro lut. Kunaon mah? Buka uah hiji-hiji keur batur di sawah resep pae. Senang banget. Sedih tolong. Eh kitu kunion. Ku lampu. Oh, kalau lampu ketimpa. Kunaon batur. Oh, kunaon. Oh, lain paeh. Ku paeh. Ai nyawaan tahu. Atuh tolong. Lain ku katimpa kayu. Oh. Lain ku naon. Agen liu. Lain. Naon tuh? Nu mantak uang aing paeh kacemplung di kobokan. Lah, kalau di kobokan teh kudu paeh piraku lah. Tangari bolong. Nah, sebabna Kujana keur macul, Heeh. kita istirahat. Aduh. Di dahar ke majikanna. Heeh. Ah, dahar heula cek Nolin. Heeh. Disadiakeun sangu aya, Sangu aya. lauk aya, Heeh. sayur aya, Heeh. sendok aya, Heeh. nu ka kobok cai eueuh. Aduh. Leumpang ka kali, Heeh. kok kobok di kali kacemplung paeh lur. Itu paeh di kobokan we tah mah. Eh, paeh di kali. Penyakit lagi kobokan tau. Eh, mun aya kobokan moal. Nu mantak aing aing sama pamajikan di kobokan kon ditajong. Pan nyebak-nyebak ulah main tajong mah kobokan. Lewelan. Kesel-kesel meunang keur sedih-sedih aing tambah sedih nih bae. Iye, sedih kunaon deui itu. Pas balik di sawat ke boga imah hiji-hiji narubuh. Aduh, punya aman. Rintu aing kurunya kalau Gitu. Jadi boga imah hijina rubuh. Oh, ku angin baliung, Lain. Angin topan. Lain. Kunaon tuh? Mantak imah aing rubuh katarajang kotok ladu. Aneh ya. Gede imahna. Alhamdulillah aya sage dompet aing nyeri teh kos kumila. Anjing. Ana sate ku batur. Oh. Imah tingkat, Oh. karedong, alhamdulillah aing anu modalan. Oh. Imah aing geus di batu. Woi, hebat bener imah mah geus modalan. Heeh. Si mah di batu, Di batu. di plester, Imah aing di batu. di tembok. Imah aing di batu. Make aci, ajian teh 1 juta. Ih, imah aing di batu. Hai di batu kumaha maksudna? Atuh aing ngengkleng nu batu pasti amun atuh. Lain-lain. Aing mau pegawai, aing melumpangan kesel-kesel kesel. Heeh. Aya aki-aki jang-jangan pernah lulus ya? Hah? Aki-aki jang-jangan. Ya, percaya. Oh, lain Saumur si Deking geus boga incu ulah lain modus, lain hoak ini mah aki-aki jang-jangan di sawah. Weh, sesoron bae. Coba mun aya mah heula ayo. Can pernah heula. Can pernah heula. Urang mah geus. Geus, deh. Keur meujina macul. Oh. Kacapean. Yuk. Ngagerokeun anakna. Oh. Jang, jang, ka dieu. Cek kocong teh, ih aki-aki jang-jangan. Ayo ngagerokeun budak kata mau ujang ujang nih jang-jangan. Ih, berarti Biasa kasih aja jealous. Kalau mau jalan gitu-gitu doang aing tah ronda. Ronda bae geus. Ronda. Ronda jam 12 kos A Boboy tadi. Oh. Demi keamanan lingkungan, ronda-ronda urang. Horangan we leumpang jingkring bere. Ronda. Heeh. Mau jalan ronda-ronda jam 12 yang penting. Aya awe yang lalaki numpang duaan. Tujuan rek ka kebon, mangkana di kebon eh saum cek aing rek naon ieu mah ieu duaan yang malah ieu. Terus? Pasti rek mesum. Ah. Memeh mana ka saum urang miheulaan nu jalan. Kumaha? Nepi ka saum langsung aing naik ke duhur. Duh, kumaha kumaha? Aing ngadapang kos toke kieu. Oh, di luhur. Baju Ka ambulan ieu. Oh, mah takut terus itu Pasti ka memang manggul kayak nyawa. Terus mata. Ih, sia sange nya. Meujina leumpang itu pun lalu eta lalaki yang awe asup ka dinya. Oh. Eta di balik aing di luhur nululkeun mah deuk keur gulai bae lur. Astagfirullahaladzim. Oh, awe jeung lalaki. Oh, oh. Kumaha kumaha? Kocok kumaha? Kumaha? Si jore amat. Bujuna keur gulai-gulai gitu aing teh dihargaan sial amat si budak. Oh. Aing di luhur engap engap bae. Jadi? Aing rek turun sieun ka nyahoan. Oh. Rek turun aing iman kuat. Oh. Imannya. Aduh, yang nu gulai aing nu ngap-ngap tolong. Di luhur. Aduh kumaha eta mamang eta? Bujuna keur gulai-gulai-gulai kitu lur. Oh. Awena oh gimana kuat? Oh, gimana kuat? Ngomong, Kumaha? ah, neng mah mau ngalakukeun lah sieun reuneuh. Oh gitu aduh. Alhamdulillah. Ini kemana? Ya kurang ke alhamdulillah ke perang Israel juga kalian. Oh. Bujuna keur kitu-kitu lalaki mah ngomong goblok. Ngomong kumaha eta? Tenang bae neng. Ah. Lamun neng reuneuh mah urang pasrahkeun bae ka diri luhur. Eh ka aing di luhur. Cek aing tolol aing sia aing ngasaan henteu naon teu masukkeun ka aing. Apakah aku makan getahnya? Jengkel aing gua. Cocok nu buta huruf, kurang berpengalaman. Maksudnya? Maksudnya di luhur mah kanu kawasa gitu maksud kabeneran aya mamang di luhur. Katena aing nyaho kitu nu kawasa. Itu jadi kita nyaho aya di luhur mamang. Oh aing doang jeung cak-cak duaan. Waduh. Bujuna keur kitu-kitu paling lah. Ya kadang keamanan deh. Iya. Tetap urang walaupun RT rendah, Oh. jabatanna ngahargaan urang. Oh gitu. Kayak mah RT. Perbuatan tadi bawah. Jam 6 kayak mah RT. Oh, itu terjadi terlalu terjadi tamang. Untuk nama-nama acan enggak? Langsung kayak mah RT. Di mah RT sepi biasa. Oh. Aya anjing doang keur kieu bae. Pak RT aya. Huh. Aya. Ada malah tapi nya nyahoan tah anjing nya. Ibu RT na. Huh. Aya cenah. Aya cenah. Iseng ditanya ku urang. Oh. Keur naon eta ibu RT jeung Pak RT? Eh jawab anjing. Nyamuan teh anjing. Kalau badi teu ngarti teh kau. Hah? Kalau badi teu ngarti eta. Apa? Aduh tanya nyebarkeun. Nah, nasi eta. Pak RT. Oh. Pak RT aya. Hah? Pak RT aya. Pak RT aya. Oh, Ibu RT. Oh, aya. Kalau eta Ibu RT jeung Bapak RT kenal lima. Eta artinya naon eta gitu? Keur push up. Bisa sia aing dilagakeun. Naon? Ayo, sia ka dieu. Maju. Ka dieu mah sudah. Geus, aing jadi RT, Ocong sia jadi anjing. Jadi anjing. Aing pernah jadi anjingnya doang ya, Cong. Aduh, aduh. Aing Ocong ceritanya berduaan. Wah. Hah? Cai. Cai naon? Aing ngakan leupeut tadi cek minum. Teu ngakan leupeut melak sih. Bahari itu dibere. Bahari, bahari. Yuk, kata. Jadi anjing dia. Anjingnya kumaha diukna? Atuh anjing kumaha anjing diukna? Anjing lu bayar kan itu ngadep lah kan nonton cuma isinya biasa. Leungeunna, dua leungeunna. Ulah, hei anjing kan cuma make bendok kan itu. Anjing ulah menyelama itu. Anjing teh yang isinya mah teh deuleu ieu. Aing teh di sana di dieu jeung lembur ieu, aing geus tadi keur mau geus koltak nih, mau abaik gitu. Sarua jeung aing koltak aing buah. Anjing, geus ngomong anjing. Anjing. Iya, siap. Aing awena lah, awena di kana anjing. Awena di kana. Ya mau gitu. Kenapa tuh awak lalakina? Anjing banci lah banci, banci. Mana aya anjing bencong tau. Sadana kumaha kumaha. Itu lu tuh bisa sama horas. Ayo. Ulah makan bendok. Ah, anjingnya huisan. Adi tuh neren, neren. Banggung dusun. Mana tuh dusun? Aya anjing makan banggung. Leungeunna, leungeunna. Cuma anjing irisan. Sae. Ini lain anjing congcorang. Leungeunna. Nah, gitu kan orang tak puncak kok gitu ya. Hah? Amun amun lalakina anjing tah. Hok. Amun awewe? Amun awewe. Hok. Mun bencong. Ya. Aduh. Ieu mah anjing keram meureun ya. Apa setruk ya anjingnya? Hei, heuras amat lun. Iya di dieu. Heuras amat. Leuleus leutik leungeunna. Dalam apa? Oke. Dukuna kali hiji. Hiji. Ah, bu anjing ki. Bu, ican. Ican. Bapak asik kan? Aduh, aduh, aduh. Ulun maaf, Ulun. Kawalaki ulun maaf nih. Aduh, aing dibunuh. Lumayan yang anak aing beli ale-ale. Lah, lah, lah. Weh, nang nang 4.000 dibikin sih kalau Itu nang gitu. Kalau ti isuk aku nulis 4.000. Kayak pemilu. Pemilihan mah. Aing mana nu? Seberapa kacan. Aduh, aduh. Muka anjing mah. Atuh anjing mah cicing bae nanya aing aduh si aduh. Enggak gimana RT anjing mah. Awas ya, kebanjiran ya. Aduh. Mana tahan. Aduh. Anjing kok sonel oke. Cuma ngadengin musik. Cicing deh anjing mah. Aduh. Pak RT nggak ada ya. Ai, ada anjing hidung. Oh. Aisyah sering ngambek si anjing. Akan sih wae. Kayak ulang banyak nggir masuk kayak rabies. Bikin rabies udah. Kamu nurut dan aku paraban ya. Aduh. Hah? Anjing tanya ya. Anjing paraban. Oh, pulang. Naon eta? Anjing hidung cenah. Lah anjing huk huk huk. Udah saya. Naon? Anjing lempar. Anjing bisa tolol. Aku kain aing ngomong we nya urang nyiksa aingnya. Naon sayang minum. Ya. Naon panginumkeun cenah. Ngomong ongkos. Ya maafnya. Naon? Jahat. Jahat. Karunya dah. Bu, bisi ibu aya anu lenoh ya anjing duda bu. Mending sia aing majikanna begatan mah, majikanna almarhum. Almarhum tuh bu nya deh curhat tuh. Enak jang udah ngomong. Siap. Isin. Isin ka saha? Ya mah ka deui batur ge. Aduh. Aduh. Ulah ngomong. Belum ditanya kana kok gitu. Fungsian nu anjing anjing lain. Oh iya. Maaf anjing, kain kayaknya sih. Yang mana tadi? Ah, anjing. Mana kau orang? Iya, maaf anjing. Anjing maaf. Maaf anjing, berarti aing anjing lah tuh. Aduh, Pak Boboy RT eueuh. Pak Otot eueuh. Rende eueuh ditenjo jeung butong ieu. Tong rokok. Anjing, anjing mah. Anjing mah rokok. Anjing teman ngomong si Ulun mah. Si Ulun ya? Renge rokok, biasa meresap suka aing teh. Saha? Renge. Ih anjing curhat. Engkau dong hukula. Ih, hayang ngelel teh heran ih. Pak RT ya? Bu RT? Aing kakarek kang kawin dulu kali. Kenal ibu anjing Pak RT. Lekahnya. Oh, gitu. Cuma celok ngelel mana? Kok gitu, ada apanya letana? Ih anjing hidung banget. RT aya? Bu. Bu RT? Kenal nih bu RT. Wah, atuh ulah. Wah nyaletak ieu ayo kieu ah. Cuma anjingnya payah. Aing anjing lah. Aing anjing. Saya. Tuh, dolok tuh. Anjingnya penyakit buduk. Panas. Anjing ulah lawan gebuk we sia. Siap. Hah? Oh, moal. Kok malam? Eh, bohong. Tanya tuh. Naon tayang tanya naon? Minum, minum. Hah? Minum. Ya, enak. Ya. Ya. Naon di besi nying? Sprite aya kene. Hah? Sprite. Ese mukana. Bisa. Eh, itu jadi beak tuh. Woi, beak tolol. Cowekan bae dina ge. Anjing jelema. Dolakan ulut dolakan banget aing mah sia. Sorry, henteu. Aneh bener ya. Woi, gitu atuh anjingna. Aduh. Kayak anjing. Anjingnya ada monyong-monyong ya. Pak RT ke mana undangan ibu-ibu RT-nya. Undangan ka Pamuman. Iya, pulang ngomong kalau jalan sama. Iya, bati. Bapak RT. Ayo. Ibu RT. Ayo. Kunaon Bapak RT jeung Ibu RT. Anjir amat ya. Ya, denge-denge hayang jadi artis. Heeh. Hayang jadi panjak. Heeh. Guru. Lah, mau. Guru. Guru. Baik, jadi iya, jadi panjak. Baik. Baik. Ya, aing bapana, dia anak. Waduh, nggak balas. Aing anak. Bapak. Siapa, Pak? Oh, jadi lamun bapak nak ke mana-mana, seperti anak ulah nurut. Oke, siap. Tilu. Mun cak bapak cak. Ceng, Asep, cici gue mah. Gitu. Bapak ente ke Jakarta. Maksa. Makanya. Maksa eta. Awas. Nah, siap. Gitu. Bapak aing. Hah? Ya, aya anakan yang bapaan. Aya anu nyieun saha? Atuh bapaan anakan aya anu nyieun saha? Aing anak maneh bapak, ulah anakan bapaan. Atuh indungan lawah. Ah, siap. Aing kan. Hah? Si bapaan anak aing. Aing anak cenah. Si bapak. Eh, kumaha sih? Dia buka cerita. Oh, bener. Bapana. Iya, di dia. Mana urang anak. Oh, gitu. Jadi urang ngorokkeun anak. Heeh. Ngomong heula nu bener. Aduh, Gusti, ya anak kita sekolah. Dengekeun tuh. Ngalamun geus tolol. Dulukkeun. Ah, gimana bae. Ah, amun digerokeun nyamperkeun nya. Wacang! Di sana teu kadenge, kenceng. Wacang! Jang kadenge can. Hodar aing. Bapana ambekan ya. Iya, ayah. Bapak ayah. Bapak ayah kan. Bapak bae ulah ayah. Eta modern ya. Anak pocong. Iya, Dedi. Bahasa Inggris jadi itu ayah, oh, bapak. Bahasa Inggris jadi. Oh, bapak bae bapak. Sebutkeun atuh. Gaul. Ocong anak, tadi kasep. Balik dusun. Anakku Ocong sini gitu. Oh, anakku Ocong sini kasep. Iya ayah, oh, bapak. Udah sekolah kasep? Baru balik pak. Oh, balik, baru balik. Ya. Oh, doang. Doang. Ya. Sekolah kelas sabaraha kasep? Wah, kan sama bapak nggak kemodalan kelas 3 eureun. Oh, iya. Nggak tahu kelas 3 eureun. 3 naon? 3 luhur kan luhur. Ada apa ya? Jadi sekarang begini anak, bapak mau ke Jakarta. Ayo, saya jangan ikut. Saya di rumah. Kalau mau, oh, Ocong sama capa. Macapa, macapa. Ya. Rumah segitu abasi. Mau ngocong pengen ikut. Ya, kade kakolot. Mau yang ilu. Nggak ke Jakarta. Iya, punya duit. Ya ke PRJ ilu. PRJ, ke PRJ. Ilu aja di rumah. Mau yang ilu. Ulah ilu. Yang ilu. Cek deh, yang ilu. Yang ilu ayah. Udah. Yang ilu bapak. Ke Jakarta. Ilu bapak ilu. Ikut nama anak pak. Ilu. Bolong. Bapak ilu. Udah ilu. Ayah ilu. Di mana cicing? Ilu pak. Bapak lu ke Jakarta nggak paham soalan itu. Coba ilu. Cicing, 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 cicing ini mah. Ilu. Ilu pak. Ilu. Ilu eh. Lain bapana. Iya anak. Iya keblok di keblok deui. Cek anu mah teh nyeri meulana. Boga can dusun. Boga anak tibu budak ketika gede paling baheula lamun kieu mah dipencet we deui bae. Geus jore ngalunya ka kolot nah hideung sia doang. Hah? Anak Apa goreng pati alam ulah goreng-goreng. Ieu mah caritana dulu. Aku umum dikebuk sia doang. Ulun. Ulun. Mending wetan lun. Kulan dan kulon. Kue. Ulun. Kulon. Ulah suri dia. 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 Pada apaan orang tua? Aku bapak kalau lah orang tua. Ya bapak. Nah, kamu wayahnya cicing di imah aja ya. Apa wayahnya? Ya maksudnya kamu diam aja di rumah karena bapak ada tugas ke Jakarta. Kamu jangan ikut ya. Oh, jadi bapak mau ke Jakarta. Iya. Jadi saya nggak boleh ikut. Iya. Silakan Pak, saya di rumah aja. Iya, tapi saya selamat di Jakarta ya. Pak. Tapi kamu nggak takut di rumah? Takutnya takut ya? Wah, enggak ya. Enggak. Saya harus ikut. Ikut enggak, Pak. Kamu jangan ikut jangan. Iya. Di rumah aja. Iya. Biar Pak sama orang tua Pak. Ya. Iya, kamu nggak takut di imah? Iya, tapi kan ayah mau kabel di itunya. Pak, saya doain Bapak sudah selamat ya di Jakarta. Amin, amin, amin. Tapi kamu nggak pengen ikut nggak? Maksa tuh. Di rumah aja lah. Oh iya. Iya ya. Aing tuh anaknya. Lebih baik. Aing nyaho lah. Kelemahannya nyaho sia lu ah. Ayo sia tadi aing ngambek teu meunang, ayeuna kos kitu. Ocong, sini. Iya, apa? Bapak mau ke Jakarta. Oh. Oh iya. Iya. Ocong kan paling bagus. Iya, Ocong ya ikut ya. Enggak, enggak, Pak. Hah? Enggak ikut enggak. Ikut dong. Enggak, Bapak aja tidak. Kalau di rumah itu sama siapa? Ah, enggak apa-apa. Kalau di situ kan enak. Enggak apa-apa. Jadi, enggak mau ikut. Ikut. Bapak aja. Nurut sama orang tua. Enggak, Bapak aja. Enak. Orang tua sendirian aja bagaimana di sana. Iya, tapi kan ikut. Aing ngaca-ngaca tolol. Aku nggak mau ikut ayah. Nggak mau ikut. Enggak. Ikut dong, ikut dong. Enggak, enggak. Ikut dong. Harus ikut. Enggak ya. Ikut. Enggak. Enggak ya. Ya enggak. Enggak. Mau ikut. Aing nggak sampai ya. Sudah. Aing sebelum makan nungguan mandor. Aing mandoran gue. Ah ya. Ayah, geus kamalatan ku bapak jahat. Belajar. Oh iya. Bapak saya belajar. Bapak saya jahat. Saya belajar. Saya jahat. Saya jahat. Saya haja. Ngaranna Mukman. Hah? Mukman. Iya. Mukman, Mukman. Mukman. Iya jadi Pak Mukman billahi ta'ala. Bapak Mukman. Cenah Mang Ocong, lah kamari di namu saya nempo cenah wayana lah ayeuna mah anak saya rek pesta pangahiburkeun cenah. Mukman. Nah, jadi Mang Ocong, Mang Ocong cenah. Lamun ka Padang sedek geumisna kula minta dihibur. Cek Mukman. Mukman. Cek Bapak aja. Apa aja? Cong, saya rek pesta, mun ka Padang tolong hibur cenah. Ngajak. Mukman. Eta si ulung. Mang Ocong, saya rek pesta ngamikeun anak, wayana pangahiburkeun. Mukman. Isukan bu dengekeun, Mukman jeung nu hajat ribut ieu. Atuh Mukman jeung nu hajat eta keneh. Mang Ocong, saya rek pesta wayana pangahiburkeun. Cek pamajikan anak. Tah kitu atuh. Cek pamajikanna kieu. Awewe. Kumaha ngomong kudu we lut. Oke. Ngomong. Mang Ocong, kula rek pesta nu ka cek pamajikan Mukman. Mang Ocong, wayana ka Padang tolong hibur. Aduh dibeuleum aing. Terus ya. Ya kan mana ya? Segala-gala tambah komplain malu bener. Komplain we, komplain mah bisa bertukar pikiran, bisa bertatap muka, lin. Mending we jeung yang orang bisa nyanyi, bisa bisa. Salam. Emang kunaon? Salah sambung meureun dokter ieu. Dokter naon? Cuma dokter Edan. Di mana dokter make dasi SD lah. Ada. Ini dokter. Selaku ka di dieu. Yo. Dia ada parikan kajak lucu aing. Oh bener. Bener ya envelope sih. Coba tarik napas. Napas. Jantung. Eta jantung aing Lut. Waneng amat teh jantung. Lut. Kadang unggal peuting. Berobat gitu. Iya, mentak penyakit. Benar penyakit kan apa? Coba periksa darah. Periksa darah kumaha sih mah. Oh, bener Lut. Iya, alat-alat yang di mana ya? Ya Allah. Apa dok? Puji. Darah terlalu tinggi. Lah. Oh, 40 meter. 5.000. Atuh aing 5.000 mah dokter. Aing bisa kieu leumpang. Oh iya. Padahal 200, 5.000. Dia penyakit gigi deket dia. Tamatan-matan senang. Ayo dokter mah kudu teladan kudu piro. Ya Allah ya Rasulullah. Budak sampai. Ya budak saya kan ngobrol baik. Kenyataan anak. Kenyataan kumaha coba? Heeh, buktikan. Pocong, kan dia jeung tah. Jeung grup. Kita kadengean, torek henteu aing. Astagfirullahaladzim, dok eta. Kadengean teu? Dokter ngomong naon? Kadengean teu? Henteu. Budak eta ngaranna. Udah, deh, deh, deh. Ih, tasar keur ngomong budak ieu. Pocong, oi, sabaraha datang ka dieu? Jam 3. Eta kadengean. Ih. Heeh. Ih bener. Ye, ngorakeun korek si Ocong. Yang ngomong naon? Eh, Cong, ben tampilin bae, putarek-putarek bae. Aku aing korek henteu. Biar penyakit di dokter. Kadengean teu? Henteu. Pasti dok, yang saya ngobrol kieu bae. Eh, naon aing kapiting. Nyanyi salah mah. Coba gek. Da si lagi SD tuh. Coba dok. Jajal. Jang. What? What kan what? Apa? Oh, Acong. Bulan. Jeung saha ka dieu? Aja motor. Motor. Kadengean dok. Ah, coba belanja jajal. Kolor. Heeh. Oh, bener kan? Heh, ulah saya kok siang amatnya. Ayo korek-korek bae, Cong. Demi henteu. Ih, gara-gara rewet dikeresek teh. Motor diuntung teh ngomong. Ocong. Wanen dong. Coba jajal tadi. Heeh. Saruana. Ieu penyakitnya di sia ya, gede. Yuk, ya. Bener. Maaf ya, maaf. Soalnya dari sini SD aing curiga ka sia. Dokter, aya naon? Naik apa ka dieu? Motor. Di dieu kadenge ge. Kadenge. Kehujanan satu panjang jalan. Di lapangan tanya kalau racun pino, barang-barang di lapangan. Hah? Datang ka dieu kehujanan bebasehan. Mana? Di jalan warna. Mana paruh panjang ke jalan. Jangan ngomong, ing. Sial. Nyok itu main kadi kitu. Mau suntik. Aing teu kering demi bae. Wah, tanya-tanya ieu. Ah, astagfirullahaladzim, di dokter maksanya. Ini tuh laku dokter ieu. Waktu teu geuning paksa. Eta naon bae? Obat pembaal. Jadi naon tuh? Ya suntik penting. Asli, asli ieu mah. Asli Kamari saya nambut ceki lah. Dok, aing geuning teu cager, Dok. Oh, iya tuh kena baal. Segala-gala kayak Bro. Ya, satu dua. Cek aing ge dokter edan. Suntikan bibir obat baleungeun tolol. Atuh peurih wadaw. Atuh nyeri lah. Yang teh eling obat baleungeun suntik diri. Ieu mah praktek sia. Bersih naon? Ayo bersihan heula. Aduh. Bersih santai. Bersih naon? Eh, atuh kena bersih naon ge. Heula santai. Penyakit ya mah. Baleungeun pucik biri. Aing diisangan tembus tolol. Oh, tembak aing dulu. Pantes atuh ayo. Jadi keneh. Maca sia. Ieu ieu atuh. Oh, bersihan. Enggak, bersihan. Kudu ieu cuma mah. Jangan main kau ya meureun. Astaga ieu aduh. Jadi keneh. Ya, oh siapa WC nyepau kalau. Eta naon? Boron. Atuh kabeh ge boron jeung obat. Obat supaya sembuh. Dua. Atuh dua sekali minum. Dokter mau minum obat kan? Kabeh caker ieu mah. Caker. Kabeh. Kabeh tah ayeuna tah. Kabeh. Karasa. Ieu nu ngalaklak. Buku sih nu ngalaklak lain aing. Aduh. Panyakit mah cager ya sih nu ngalaklak. Aya kene bae. Iya, lebih ampuh. Naon deui? Dokter teladan. Isuk-isuk, dohor, ya rek heeh. Maaf dok, ieu naon? Masya Allah. Maju. Lamun ibarat mana narian ka dokter, insyaallah. Cager. Modal. Aing kumaha minumna ieu? Geus. Bladit. Ish, ai dokter mah saya mah geus dibayar ke pemerintah. Iya. Bijaksana ke masyarakat. Cuman aya rek kabejaan. Naon deui? Penyakit mah aya di sorangan. Maksudna? Nah, di kantongan. Iya. Yo. Naon ieu maksudna? Baca dokter mah penting. Merokok dapat menyebabkan serangan jantung, serangan kanker. Kenyataan dia gebolong. Bahkan kalau dokter mah mau kamu istrimu jadi janda? Mau enggak? Jangan ngerokok, nggak boleh. Anak mau pengen jadi yatim? Ah, enggak. Iya, kasihan anak. Ini? Takut stroke ini akibat merokok ini. Saya amankan. Mental. Udah coba itulah. Mohon, makasih. Tinggal ketinggalan kapalnya. Dokter rek ka Jakarta. Rek naon? Saya jatuh di kapal. Ya udah periksa. Nah, dokter lancarkan ya penyakit ya. Dokter kejam kos Belanda sih ya. Masuk tolong ya lu aing. Ya nuhun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ternyata ini dokter serba bisa lut. Bisa ajul gedang dia. Lagi. Aku senang dok, aku terhibur. Dari anu kencang lut. tuh, layangan nyangkut layangan. Layangan nyangkut tuh. Kamu tidak boleh ngerokok kata gitu. Oh, cek dokter. Oh. Dokter tuh nyangkut tuh. Hah? Tuh nyangkut tuh di tembok. Buat malu mah ya kong kiri. Apa sih mending amat tuh. Ih, betul nguyak batu di tembok tuh dia. Tuh. No, no, no. Dok. Ih, kono ih, ih, cakak bae mati. Tuh dokter. Ih, mati. Itu dokter nyangkut. Ieu aing berebat Bali ye. Nah. Oh. Oh, nyangkut. Woi, batur geus monyong-monyong nuduhkeun. Cang, nah. Eta sawak kong menyon gue dia. Dah anak calon nuturkeun. Woi. Aku lain bejaan. Beja. Sudah obat baleungeun jetong diri. Iya aing ditembus pingsanan jadi kena aing bebek model. Kita minum obat jangan ngalap loh. Oh. Anu bingung aing ieu kumaha neureuyna. Ini dipake pakai parkir. Hoi, minum ku siapa paeh yeuh. Ya kenyang lah. Hai, Ajis jejet. Awe Ajis awe. Nah, ieu kudu suntik mah kieu ye. Lain aing, ieu suntik mah ieu. Nawaran teu sial wah. Oke, paeh ieu sia. Senyum bae ieu. Nonton. Jendelana eueuh hiji. Aing mah kabeh nya hiji doang. Ieu caruh sia. Apaan sih? Naon, naon. Wah. Aku aing seri jeung saha nya. Dia mah ngomong-ngomong bae. Eta minum kopi geus kitu. Siang aja dibeli ku sia. Alah emang bok itu. Ya beda lah. Nah, ini mah kaset ya, udah ganteng ya. Bener ini mah. Ya. Oh, sopan banget ya. Oh, itulah. Naon. Iya. Disebut bener 10 kali sih ieu. Wah, edan deh tenang. Ah, ka mana? Oh, kan aja dek daang sia nya. Jeung oh, sorangan. Sorangan, aing nu ibu mah amun kieu hijian. Sorangan, Bu. Hijian coba hitung. Oh, mana mah malu. Oh. Hijian, duaan, tiluan, opatan. Kan bener coba. Sorangan. Sorangan. Sorangan, dua ruangan, tilu ruangan, opat ruangan, lima ruangan, jam dapur. Dahar. Ya kan gitu. Wah, waras. Pusing, Bang. Ora kene ulah kawa pusing, sia jalan-jalan ka istana kerupuk kunaon sia. Mantap jadi pusing mikiran Rono. Wah, gawe. Atuh nu di pikirannya buka salaki. Mantap jadi pikiran, eta di jero mutung Rono aya naonan. Astagfirullahaladzim, teh mah bikang sia tilok anakan meureun. Atuh orok lah. Aya bulanan. Ngimpi sama bulan mah tuh. Wah, di jero beuteung aya bulan. Orok. Bulan. Teu percaya? Buktikan. Coba. Bulan urana. Kumaha tanya? Ayo. Ayo. Iya, emang kalah kadenge tahun ieu aya di jero beuteung nu aya bulan. Mana ge orok. Leutik ah masih leuh. Leumpang. Di egang amat kan. Ieu mah. Ieu mah nu leuh. Mantan jablay nu. Punten, Neng. Gila ini. Jujur ana. Seberapa bulan? 7 bulan. Eh, heueuh. Mamang tanya naonan? Orok. Mamang nureunna kula nanya. Reuneuh cang. Nyangan deuk reuneuh aing asup ka sia nya reuneuh. Tuh hayang sok gede nya kolot, anak aing gawat ya. Wah. Oh. Hidung. Ustaz, sorry setan langsung. Ya bengang ta reuneuh. Punten Neng. Mangga ah. Jujur reuneuh. Nuhun. Sabaraha orok? 7 orok. Eh, naon ku aing anak anjing. Heueuh nya. Oke, sia ngomong-ngomong reuneuh, aing nanya, nu reuneuh di mana bujana? Di dieu. Salah. Mana tuh? Anu reuneuh mah bujana di dieu. Eh, teu bisa di dieu. Di dieu nu reuneuh mah. Kan di dinya. Aturan beuteung maju ka hareup. Mang. Karunya kasih Muis. Nangis. Gunung langsung tuh. Emang kenapa? Pokoknya mah pamajikan geus paeh. Innalillahi. Si Muis. Heeh. Aja kurang maksudna. Pangilikankeun jodoh ge karunya. Eh, eta pan geus kolot kuat kan kitu. Kuat kana mah, karunya perlu masing-masing. Ulah jeung di dieu juga aya. Geus, pokona lamun cenah si Muis nyaran jodoh, mun aya awewe paling bakal diamplopkeun. Tangan nya. Siap. Siap ka mana? Balik. Bilang ka si Muisnya. Oh. Duh, karunya amat budak yang geus kolot hayang kawin deui. Kayak ge paeh jero beuteung, eh jero beuteung. Duh. Kan cenah iman kuat imin. Batin. Bukan aya bae kayak jodona, aya awewe lewat pengen dijodohkeun ka si Muis itu kan beda itu. Iya, aya di dieu orang yang siaran mah kakuburan kakuburan. Ieu, lain awewe nu belakang mah waduh. Ya, dah. Ya, kakabean dekeun ari cepet mah ngomong, ulah kitu carana. Oh, kunaon kitu deh, kunaon deh. Kamari ulin ka imah. Ah. Ai ai pancak kula ge emang ulah ngendong malah balik. Berarti pan bolonnya ngomong ke pertama. Ngomong. Oh, benar. Biar aing puyeng, aing muyeng kan di bae. Maksudna maksudna. Atuh mun kamari ulin di imah gubok bae baru urang balik karunya cek urang mah. Ulah ngendong malah balik. Oh, itu bukan putra dong. Atuh aing bingung ieu. Mah ulah ngendong, ulah balik. Atuh aing di mana sih aja? Atuh aja gua ditepung. Mang, ulah ditungguan, malah ditinggalkeun. Aing puyeng ya, puyeng ya. Mama mama mama. Wah, bonya bener. Pan guru mah karunya ka mamang beuh, kamari ulin ka imah. Cek urang mang, ulah ngendong, malah balik. Euy mah mang ngingkrik bae. Dibilang kalau mang, ulah ditungguan, malah ditinggalkeun. Oh, iya bolonnya. Coba aku pacaran macem-macem. Pan aing ge nyamperkeun ka sia, cek aing sia ulah ngusruk, malah nyusuk. Pan cek aing ulah ngusruk, ulah nyusuk sia. Ayo sia. Nah, anak sia lu nya. Nah, iya. Lain. Ya eta biwina gede sarua. Anak pamajikan. Nang sia ngadonan ge. Atuh kitu mah jelema mah lamun ngomong teu betah, teu betah ngomong, lamun betah, betah ngomong. Ya ge lamun ngusuk ulah nyusuk. Oh, ulah mah kitu doang. Yang mana silakan Oh, ya. Eta kemudian gitu bae. Pulang suri ka? Hah? Eta mungkin kemarana. Aing mah muncul ya naon. Lucu pas boneka. Tapi Buku aing ge isin tah. Iya, tapi dia mah guys si boneka. Ikan aing anu terlalu kejem. Kunaon? Atuh sekali ngenyot huntu hiji. Kayaknya. Asa ngenyot huntu eueuh hiji. Ieu 12 poeun ieu huntu aing ya. Bohong. Balik. Iya mana? Tangan. Cak cak cak. Oh, anak mana boleh amat ini. Kita sakuring dong. Anak mana ya? Heeh. Bang, kem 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 ulah ulah ngendong ya. Oh, ulah nyungsep sia busuk mah nya. Alam jadah. Muasa Allah dah. Ngancel tak kembang. Ngancel lah kembang-kembang aing. Lut. Datang kok. Awak yang cupangan gedean cupangan nih. Mana cupangan? Iya. Lain cupang digegal tawon tolong. Itu gimana gitu ke tawon-tawon? Ya tuh aing tas diruyuk, bego. Aing mah tas diruyuk. Tas naon? Jeung eta sia. Saha? Jeung eta dulur sia. Kok saha? Atuh sasaos kolong. Bego sia. Sia hayangnya hiji. Nah, iya. Iya. Naon sia eta? Isi nanaon make ku aduh aing. Lah atuh kumaha bae tolol jeung geus isuk. Ih susu sia, rata amat. Susu mah dua, aing ngaraman saha sih? Sia teh nyaho ka bikang sorangan goblok. Ih najis. Pan aing bikang sia. Eh sia keur kieu bae sia poho ka aing. Di imah mah aing sliding ku sia. Naon sliding? Eta aing dek masak ku sia diselengkat bae, aing laga ka kompor gas. Tolong. Sia nu teh dulu teh. Atuh sia. Aing teh nyaran duit ka dia tuh. Ya atuh kumaha aing geus laki-laki aing tolol. Naon sia nyeleukeun aing bae. Naon? Hah? Nih, pikiran anak sia tuh congean. Buku anak sia berarti. Aing mah kakak, aing buka bikang jenggotan deui aing mah. Ngeudeng atel kok. Di mana kasih mana? Aing geus hayang ka sia mah. Ya, sia teh hayang ka aing, sia teh inget bobogohan ka aing. Lun. Teh inget bobogohan. Ya gitu kunaon? Atuh Lun, aing mau bobogohan, batur mah diajak ka mall. Aing mah diajak ka makam, kan goblok. Hei, abis sepi romantis. Lain romantis, aing digegal jurig, bego. Jelema tidak pernah bobogohan sih kali mantis ka kuburan mah. Aing mah menang amanah ti bapak sia. Si cupang gede. Bapak saya? Si tolai. Tolol. Lah tolai bae abah. Lah atuh kajen lah bae ieu tolai. Iya, tapi kan kamu ngalunjak itu. Ya kumaha aing bae, Cong. Amanah naon? Cemagahan nari ka sia. Kok bisa nari sia? Ye, buatin heueuh, Cong ye. Teu naon. Oh, emang nari naon? Nari jepongan tang bisa Cong tak kitu tah, ngebetrik tah. Ye, Lud. Teh nyaho nu mata kutu aing beak. Ieu nyaho nyotan ieu. Sia deui tolong tengah hari bolong hayang kos kitu bego. Sia mah teu sopan ka salaki, buka bego bae. Ye, atuh daripada aing teu sopanan ku sia, mending aing teu sopan. Ya ini malaikat dia. Hah? Aing teu daek kitu mah. Ya, daek aing bae loba jelema. Ya aing sia menang. Sia menang ka susu kunaon? Gede sabelah bego. Ieu make cerita kos ieu deui lah. Orang ini coba, mana amanat coba, tadi naon? Amanat nari jepongan. Sia nyanyi bisa? Aku bisa nyanyi naon sia ka aing. Coba nyanyi cek. Hah? Cek. Pan lagu cek tolong. Baca pernah dicokek baheula. On I mean nang sia. Kan ada kelengar sia. Ah itu. Iya bisa bae lu, bisa bisa juga mah. Atuh aing mah ka mana bae? Kamari aing TKW. Ka Arab. Hah? TKW ka Arab. Ka Kutruk. Tolong TKW ka Kutruk langsung maksudna. Ah Cina, teruskeun ngeunah ka ieu ulah. Ieu jangan sendal ku sia. Atuh sendal aing nang nang eta ge aing menang maling tolol geus sia meuli henteu. Astagfirullahaladzim. Cek ini. Muani ame sesepan sisihan basit sisihan basit ala di ala jupa ni ah. Naon? Busuk aing. Abe mesra. Aing mesra mah kitu aa. Geus ngejo sing ngejo geus. Atuh ngejo geus. Ayo. Hah? Ayo. Ngayur geus. Ayo lauk. Atuh aya ulah didahar. Lauk naon? Eta kotak ulah didahar. Nggak goreng. Keur ngerem kalau. Aing rek nyanyi Bang Bung Hideung. Lain dia, hah? Oke, heula. Bilangnya ayo. Dawem. Yuk. Bos Komeng, mangga ke payun. Kan bolong dia. Mik atuh tolol. Sopan Allah hirup sia mah. Da aing mah sinden. Sinden mah teu dibere mik. Atuh nyebut tolol ka aing. Ya atuh aing mah sinden sinden mana bae. Mik ampung aweuh huluan. Sia mah nyahoan eueuh huluan eueuh. Nu aya huluan. Iya, iya. Oh, aya aya huluan karena. Nu aya huluan mikna tah nu eta tah. Ieu mah leutik main we ya. Oh. Aya bisa buduk. Yang ngomong ke aing buduk. Ya anak berarti ieu. Hah? Atuh teu kajiluan karunya. Jajal mik heula. Tuh mik dijawab tuh, mik dicokot. Hah? Mik, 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 minta mik. Woi, minta mik, woi. Woi, woi, sia alangnya kolot. Sieun. Woi, minta mik. Oh, aing seusehan baseuh. Seusehan baseuh. Heuh, ala. Sia kunaon? Cokot mik, aing nyanyi. Yo, cokot. Oh, aing. Burung teh henteu. Encek, encek. Cina, oh. Oi, udah suku aing ke mana yuk? Ih, ih, ih. Suku jeung bahu panjangan suku sih. Udah lah. Aku tuan, long siang dong mendingan. Aing. Guaring ah. Asa beracong. Oh, ah ini. Hah? Asa berat. Aya dua ngalun. Lu aku tuan. Waduh, aya lima lut. Aya lima. Aja keur. Ah? Kenal. Iya keur mojok lu. Oh, lima. Sudah keadaan. Akhirnya urut sinden, tolol. Aing keur ieu ilu sinden, nyinden aing. Di mana? Di Baning. Aing beak. Sinden Baning. Baning aing. Wah, siapa aku si obot masalah ieu. Jangan ku obot ku betet aing diperkosa. Aju aing di Baning dilahirkeun aing lumpat ka tolai. Di tolai aing diperkosa di bae si Anto. Kumaha bae lah ngomong ke si Suki ieu. Nu penting mah nyampe ke jam 3. Emosi. Bang Bung Hideng. Nu keahan aing lain sia. Ini nyatu. Atuh aing keur ngawi. Bapak hajat anu mana? Eta nu dihandap ngajengkok. Aa boboy anu bager mangga ka payun. Mangga ka payun, ka payun aboboy. Anu mana aboboy teh anu mana? Anu mana anu bagus, anu bagus, anu bagus. Aduh aing main saputing jadi cakeng aing. Lain sia nu joget aing sia mah nyieun khusus. Atuh kahajan aing dek ngibing. Geus lah aing dek duet yang yuk. Hah? Duet. Duet lagu Kadas. Hah? Lagu Kadas. Bung emang kudis. Eta teh dangdut. Bisa emang? Atuh bisa aing mah urut penyanyi. Mayat, mayat. Geus lah aing mah kan nunggu batur aing bae lah. Itu buka batur. Heeh. Astagfirullahaladzim kos kira aja tak mau batur mah. Ya atuh aing batur aing bener aing dek mangkal jeung batur aing. Ayo. Batur aing mah geulis. Sia kene aja mau itu modal. Ini sih mah tengah ke batur aing dibere duit seuri teu dibere duit seuri. Oh amis muri. Oh biwira. Eli, si Eli, geus isuk tolong. Batur ge geus isuk bener. Joget kabira-bira jasa. Kos belut. Jangan lupa boleh. Yang akan naon sih? Naon? Bukungkang. Eh, siapa bisa lagu India? Oi, nu aing tempu, aing tembus. Emang makin naon? Aing makin we saya apa? Aku pakai kok bisa japati. Aing ngipi naon ieu, Lun? Lu udah kan makhluk-makhluk aneh. Aing menang jujur tuh. Demi Allah isin. Kata orang jujur saya curhat kamu mah. Sedikit doang. Aing ge tadi nahanan bae ke belakang. Oh, itu lagi naon? Eh, sia ngaran sia ngaran. Main baju bae supa aing pasti. Lain supa sia tong tolang. Ngaran saha neng? Ngaran saha? Maneh. Ngaran aing Sapna. Ulah dong. Ulah Sapna. Kunaon emang kunaon aing geus boga anak 8. Wah. Anak ngaran ka? Ngaran aing Yani. Yani nu kumaha? Hah? Nu kumaha Yani? Udah sia make poho jeung. Sia, pan sia poho. Mana? Batur ngarangkum sia di imah jadi suku kieu jeung Yani. Goblok sia. Bohong kan goblok sia. Bohong kan ini? Bohong bu yang mah. Si Anto mah ngantian sia, sia mah jadi suku ragak di panggung di imah keur kieu. Beak si tolai ku sia. Ya aing pangjujur tilok aing. Aing bobogohan jeung Anto aing kenyahoan di pasar Curug Wati. Woi, aing ajak ngobrol sia. Aing satengah jam dandan dianggurkeun goblok. Astagfirullahaladzim. Ini nih Yani. Itu jadi Mas. Aing mimin. Itu mincin. Ya, maksudnya ya, langsung maksudnya naon? Sia naon pake ini dia. Aing aing kebobogohan ku urang urang naon nyanyi itu bayang naon Vietnam ya? Oh, Thailand. Thailand ya. Bisa deh Thailand. Eh, kabogo sia mana pemain melodi? Ngeunah pendek. Awakna. Sia lamun dak make asup ke jendela tolong isinya. Siapa lain cerita lain ngelawak sih muka aing. Kabogo aing mah ganteng supir ngaranna lonyot. Iya, pamajikan kabogo lonyot. Aing pan pelakon. Pantas lakina sinden tolai si Ani. Ulah hubungan jeung ulun. Kunaon? Emang sih sasaan gede ambel. Eueuh tanagaan. Ahok. Ini lain. Lain. Lah siapa aya lobana doang anak. Kabasihan doang. Goblok. Ya, ya. Tolol aing dibere naga. Naik nyanyi. Nyanyi naon? Hah? Tapi aing nyanyi anu joget. Kayak alay. Aing mah seharian deui bae. Sia nu barawe aing di sarieun. Ulah lebay-lebay sia lah. Ah, isukan manggung di mana? Isukan ih susu aing ngahiji. Susu ulah dari ciluk. Aing dek nonton. Nonton naon? Hah? Nonton naon? Sia isukan main di mana aing dek nonton. Isukan? Heeh. Dek nonton aing. Gua jam 6 subuh. Naon ya? Sia aya ucing anjian. Bau goblok. Kan berekewe. Emang bau kan? Ih, enak amat sih. Rek nyanyi. Hei, aing rek nyanyi dari tadi ya. Rek nyanyi Tanjung Perak. Kurang gitu amat sih. Aing rek nyanyi. Lagu naon? Tanjung Perak. Aing nu ngibeng. Ngibi ngibeng. Oke, siap teteh hampura. Setiap lirik gerak ilukeun ku gerakannya. Hah? Setiap lirik aing Tanjung Perak. Eta naon eh? Geus dipake. Susuk aing lepas. Jelema kos gitunya beungeutna kos biliknya. Iya. Tanjung Perak. Ah, balikna ka ditu yuk. Kandang kotok. Ulah kalian saya jadi tilu. Ho. Sia izin kumaha aing tolol. Tanjung Perak. Tepi laut asik. Siapa suka boleh ngikut. Ini rambut, ini sikut, ilukeun. Ini rambut, ini sikut, beungeut sia kos jukut. Atuh sih teh nyaho kompromi teh awalna aing teh Ini rambut, ini sikut, ini lutut, ini perut, gitu. Oke, hitung, hitung. Godong, hitung mah. Ini pang pang dang deui awak belum masak. Tuh, Tanjung Perak. Tepi laut. Siapa suka boleh ngikut. Ini rambut, ini haram jadah. Aya bolok tuh. Ini rambut, ini sikut, ini lutut. Biasa kan ngeunahan mah poho dulur sok babalasan. Tapi peurih. Aja peurih. Sia ngomong naon. Saya mah teh nyaho, saya mah teh urang ditinggalkeun ku pasangan. 2 tahun keur ieu bae. Tanjung Perak. Urang mah kieu, pamajikan urang mah seurian bego. Sia mah ngeunaheun. Itu di kang seuseurian. Di kang aing mah bicara mah PS. Tanjung Perak. Encan, encan, aya wancina. Marah paesnya itu. Sopan, martabak ditepok. Tanjung Perak. Supil. Gua sini jarang-jarang mancing. Tasnya mah seni bae lah isin lah. Woi, atuh mah isin, isin mah cuma kitu talain tanya mah. Saing isin lah ya. Kitu. Oke, gantian. Iya, naon anu martabak ya teh naon. Geus udah dibahas. Martabak oke gantian. Oke, engke Mang Ocong nyanyi, urang ieu joget. Ayo geura kabogo aing datang ih geura. Heeh, kabogo siapa yang kor ge? Tanjung Perak. Tepi laut. Siapa suka boleh ngikut. Ini rambut, ini sikut, ini lutut, ini perut di atas perut. Ada janggung. Pinter tukang lele. Ayo Bobi, coba sih Bobi. Ayo geura. Adena Bobi lain babi ya. Lain si Adul anak bedul. Aing nu joget. Aing. Dia joget. Dia nyanyi. Aing can ganti cangcut 3 poe atuh. Sia tilu poe aing mah kana kika ini disiram ku dokter. Budak mah. Budak nyelet aing teu kuateun. Eta dia pun korek jeung bensin jebot. Tanjung Perak, tepi laut, siapa suka boleh ikut. Dia nyanyi makin nada tuh, dengan naon amat. Lu semangat gawe mah, siapa geus ujang sakieu besok. Iya, curhat nya. Tanjung Perak, tepi laut, siapa suka. Ilukeun ulu dikepret ku aing. Bacana apa semangat? Aduh lu asupkeun jeung ketukana. Hei, asupkeun naon diasupkeun? Yo, asupkeun anu. Nyanyi anjing. Siapa? Tanjung Perak, tepi laut, siapa suka boleh ikut. Ini rambut, ini sikut, ini lutut, ini rambut, rambut, rambut. Siapa tuh bisa lah. Masih ka rambut teh rambut deui. Ini rambut, ini sikut. Oh, ayo ayo. Jang, geura ayo hanya terus kempel aing. Tanjung Perak, tepi laut. Siapa suka boleh ikut. Ini jembut. Aing kan nyaget lah. Aing kalepasan. Maaf mah hampura. Lain hampura mengaja sih. Sarua buuk soalna tolong. Nyanyi. Oh, aing yang jual ini lip sync. Hoi, sama sange. Siam tolong. Aing teu kuat di luar sangru itu Rahul Kon. Sangrukan bego. Ini rambut, ini sikut. Ini rambut, ini sikut. Ini sikut, ini rambut. Mana dengkul? Mana suku? Mana bool? Ayo, hei, siapa aing? Aing mah teu bisa nyanyi. Aing hese. Kadang-kadang kadang-kadang dicamahan heula ku aing. Aing mah gila ngabucu pangasep gila aing mah. Aing mah geus teu mood. Tadi dibere kelek dakna. Siknya nama tuh bau meureun jajan ku sia. Dak kaki bujal. Tanjung Perak. Siapa ini? Ayo, Tanjung Perak. Sampai laut, laut, laut. Siapa suka boleh ikutin. Ini, bener-bener layangan sahain dak pegat dak. Di dalam tembak wae. Lu bener sih Nina. Woi. Oi. Itu joget lu bener. Bener kayaknya sih tolong. Gerang geus tilu tong. Ya, coba lu heran sih. Atuh aing hayang make tong gerang. Make naon? Saya gerang, cuma bicara hayang ka aing. Sampalan aing. Udah nyanyi, klik. Terus nyanyi tong aing. Sapna. Sapna deui. Tanjung Perak. Tepi laut. Siapa suka boleh ikut. Ini rambut, ini sikut, ini perut, ini perut. Salah, salah, maaf, maaf, salah, maaf, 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 marah bae sih. Ini rambut, ini sikut, ini lutut, ini perut, di bawah perut. Ayo jawab, geura jawab. Abobo di bawah perut ya. Kanjut burut. Asik. Anjay. Tarik. Tarik. Asik. Pakai trompetnya dong. Anjay. Lalaunan kena ka ulun peupeus. Ih naon deui? Ah, ieu naon? Eta bedul bencong. Eta mah bencong stroke. Kanker otak digotakan batur aing. Aing Oji Saputra ieu. Lain eta bencong kanker otak. Banyak usia Ra, euy. Ra banyak usia. Hai, Beb. Baby. Hey, sini dong, marah mulu. Oi. Lu? Hey, aku coba serius itu. Aku tuh gak dia kalakaan. Enggak asin bro, enak. Kamu kenapa sih cemberut aja? Aing huluna resep. Inget kanu eta. Huluna mani hela aing inget kanu eta. Naon? Hah? Naon? Atuh ka hulu. Hulu naon? Atuh hulu sia nu handap tol. Sia nyaho. Anjing sange. Aing mah KDG jeung neangan cenah aya lalaki anu jomblo. Neng saha ngaranna? Ieu neng lintuh amat sih. Lain masalah lintuh. Gaun kamu kenapa, Beb? Cueknya. Rajin. Gara-gara pelanggan aing. Pelanggan. Oh, main kasar ulah gitu. Teu nyana teu main kasar. Ayo aing mah marosoteun boga nyana heuh carana nyana. Pareng nyana nulis di tukangeun aing aya orai sanca. Nyana lumpat, aing teu dibejaan aya orai sanca. Aing gelut jeung orai sanca. Eleh, eleh, pukul di paraben susu aing. Aya, saya kebenaran aya alaki anu perlu awewe. Oh, perlu awewe. Luar biasa bae tuh. Ikan dikawakan bae. Oh iya. Mana awewena, Cong? Iya. Mana awewena? Mana jomblo nya, kapan kapan aing. Oh iya, iya lalakina ieu. Hah? Iya. Iya lalakina. Iya. Ma. Ma. Setan. Iya, ma tuyul. Mana jomblo ieu? Kajeun aing jomblang ya, Bu. Ieu mah. Cendek nawarkeun lalaki. Heuh ieu ieu. Oke, sia mah moal meunang. Aing pasti nu meunang mah. Tapi kan unjuk kebolehan dulu. Boleh? Dengekeun heula tuh. Ieu mah tuyul. Heeh. Ieu mah tuyul. Heeh. Ieu cara leuweung. Iya. Ieu cacing. Tapi boga keahlian masing-masing mah. Iya, boga keahlian. Ieu, coba jauh heran nih. Sieun. Aya kabar keahlianna. Boga keahlian. Iya. Ayo coba tonjolkan keahliannya. Aing boga keahlian aing bisa nyanyi. Awas ya duka kabeh. Aing nu menang mah. Sia lamun lamun nikah jeung aing pasti bahagia. Aing mah nyairna ge hasil malulu. Terus aing mah nyangu kadang-kadang tutung mah jikomna. Cacaina saeutik. Tinggalkeun ku aing ngajuna. Ayo musik. Hei. Hah? Naon tinggalkeun? Naon? Tinggalkeun. Eta mungkin gua pun tinggalkeun sanguna tutup. Beak. Beak atuh. Tolong setan dia. Nyingsing ada boleh bulu aing mah. Nyingsing ini tolong. Nyingsing. Langsung ah, yuk. Musik. Gedekeun. Musik yang naik. 5 menit lagi. 5 menit lagi. Ah, gitu kan. Wah, bencong botak. Sia kentang di beureum poin sia. Bencong tilok dahar. Wah, aku sia nyanyi nu bener botak. Eta aing tadi nyanyi bener. Teruskan 5 menit. Ah, na Allah, ah. Sia tadi di tukang ngaca teh sih. Kunaon? Lamun sia ngaca teh kos kentang diberi mayones. Pan pelawak mah kudu joret. Ayo, musik. Gua kesemek gerak. Oh, wah, enggak. Huh. Begitu 5 menit lagi dibayang-bayang kieu. Aing mah peuting huluna coplok. Woi, bencong kanker otak hese, ampun. Ini tadi. Anggeus kan atuh unjuk kebolehanna sia. 5 menit lagi, teh udah nungguan 5 menit heula. Atuh terus ke maksudnya. Ih, cak nya lagi 5 menit lagi, cak tungguan 5 menit karak aing nyanyi deui. Coba lagu dingin. Geus coba aing teh. Woi, geus aing butuh kebolehan. Hitung. Aing unjuk kebolehan nih giliran. Aing. Hei, jalan. Ujal saya tutupan. Isi naik. Tiris. Musik. ตั้งใจจะพูดออกไปให้เธอรู้ใจควายหนักหนาเมื่อเธอสบตาประมาหัวใจประหนึ่งเหมือนมีไฟมาแผดเผาเฝ้าแต่ไฟฝันเฝ้าคอยคืนวันฝันไปคนเดียวหรือไทยเปลี่ยวเหงาสู้ทนปวดร้าวเศร้า Engkau cangkeng aing juga garansi kene yo. Kebolehan lu bi oh bagus. Thailand coy emang sia tai kuda. Ono bagus. Nah, ono pasti eleh aing. Ya komo eta. Ya, ono eta bencong setruk. Aing 2 kali juara coy, event-event. 2 kali juara. Iya dong pesertanya 2. Sia jeung nu edan. Tembakan aing eta mah. Ayo. Hai, kecil pemuda kecil kepala muda pemuda Cina. Itu ada paling pemuda pemuda sama-sama karena Cina di dalam kaca. Tidak enak yang penting bagi rasa. Orang Cina pakai kacamata. Aduh cangkeng, aing nyeri cangkeng.